A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebab eta mah asal urang ibadah ke Allah, salat, Ramadan, puasa, nisab zakat, nisab haji, munggah haji. Urang aya tahajud, jang lalaki awewe mah teu kudu tahajud ja. Awewe mah teu kudu tahajud, teu kudu rawatib, teu kudu salat duha, teu kudu awewe mah, lalaki. Lalaki bae, awewe mah asal ngaladenan salaki leuwih tibatan salaki. Geus sakitu geus. Dina kitab lagi teu kudu geus tahajud, tahajud los. Kakak tahajud bae, kula mah ngaladenan kakak bae, ke kakak tas tahajud kula nongeng. Atuh leuwih ti tahajud. Eta bae geus kos kitu awewe mah. Isuk-isuk nawaran ka salaki, "Kak, kopi apa susu? Apa susu kula?" Eta geus sakitu bae geus salaki kan senang. Aing ti baheula mah sia nawaran kitu, aing atuh ngeunah. Ieu mah kakak kuari kakarek nyahona tiki uci kamari ngaji. Ka tadi mah teu nyaho. Oh, lamun keur ti gong ora mah aing senang. Ieu kos kieu, boh, ieu awak aing datang ka kuru mikiran sia aing. Kuari mah aing atuh bakal lintuh ye. Moal kebal deui, moal kebal deui cak pamajikanna, "Kak, bisi kurang laden, bisi kawin deui, kawin deui." Bener tah sia? Bener. Ikhlas, ikhlas pokoknya kawak kakak kawin deui kayak kula balik kayak mah bapak kula. Sia nanaonan. Nah, iyalah aturan ibadah. Awewe masa kaburuna bae lantaran ngurus anak ge ibadah, nyapuan ge ibadah, ngumbah piring ge ibadah, mang masakeun salaki ge ibadah. Salaki bisa teger tahajudna lantaran pamajikanana ngaladenanana. Kakak besi tahajud kurang kopi, ya tah kopi tah. Kukula deui saja, kurang amis gula tah ieu tah. Nah, besi deuk hayang kopi susu tah ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الآية. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atba tabi'in, al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, para aparatur pemerintah sipilna militerna, hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, anu sami kusim kuring dimuliakeun tur mudah-mudahan urang sami-sami dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus pisan keluarga almarhum almarhumah, keluarga duka anu sangat kusim kuring dimuliakeun. Urang ngadoa mudah-mudahan almarhum Komar, almarhumah Eva dihampura sakabeh dosana, ditarima amal ibadahna, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun kuburanana, dibere ku Gusti Allah kanikmatan kubur. Keluarga anu ditinggalkeunana mudah-mudahan dibere kasabaran, katawakalan, dibere kajembaran. Urang kabehan mudah-mudahan dibere bisa ibadah ka Gusti Allah. Maut kurang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah simkuring dikersakeun ku Gusti Allah malam ieu hadir di dieu bari jeung poho. Jadi malam ieu teh aya dua, hiji ka dieu poho, kadua ku poho mamang kula di kawaron haul Mang Haji Juhri, Kiai Haji Juhri. Anu salah nama si ieu tah, si nyana nu titah nyatet waktuna, nyana nu titah ngelingan, oreng leuwih tibatan kula pohona. Ayalah meureun penyakit kolotnya ya. Atuh kula nyarekanan nyana jam meureun carekaneun. Gimana geus gigian mah ampun carekan, ampun ampun. Tadi ge kula dibejaan dibawa ka grogol seuk aing. Ngan balik deui, oh badan aing geus kolot mah urang gede ge kudu gede hampura. Ngaranna ge geus kolot. Ajunya na ngomong lain ku kiai bae cenah dicarekan ku nu di imah ngol poe cenah. Atuh pantes kos kieu mah dicarekan pamajikan ge. Untung tadi kampakan ge. Ayo disebut pikun ja wayang ngariung mah getap. Oh, berarti kan teu pikun. Tapi tingkah kos nu pikun. Ya Allah, yang mantap kukula diajak-ajak bae maksudna supaya ulah pikun. Tah seperti eta treble waktu. Geus eueuh masalah meureun geus aya di Lauhil Mahfuz na kudu mareng. Malam ieu urang kumpul ngabesuk ngadoakeun ka anu geus maot 40 poe. Cak kumaha tadi nu dicaritakeun. Nyana mah geus aya di alam aslina. Urang mah kuari di alam lalagaan. Aya di alam Di alam anu osok lalagaan teh, alam alam naon kadang-kadang? Alam naon? Tuh ku aing dibawa ge bodoh bae herang. Anu sok drama teh naon ngaranna? Eh. Payah ya budak. Ya Allah. Kuari mah urang aya di alam film, alam sinetron, di alam panggung sandiwara. Kiai nu lain kiai hayang di kiai-kiai bisa disandiwarakeun make jubah, make udeng-udeng, padahal di jero mah bajingan. Bisa. Anu lain abri make baju abri kabeh jelema sararieun, padahal mah lain abri keur sandiwara bisa. Hayang di ustad-ustad jeung di kiai-kiai sieun tah, padahal tukang karung. Tapi jana KTP na Kiai Haji. Masya Allah, dek nipu ke malaikat. Ngaranna ge sandiwara. Nu lain polisi make pakaian polisi bisa. Malah anu lain nabi di Bandung mah ngaku-ngaku nabi. Urang teu betah ngaku nabi, ngaranna ge Asep. Nabi Asep mah nya ya Nabi Asep. Ya Allah. Deres ngaku wali mah rada deres. Gimana nabi? Barang diselidik tadina tukang beca. Sudi najis euy mah. Nganabikeun ka si Asep. Tapi kan sandiwara. Awewe ge anu bopeng dipoles. Herang. Herang. Keur sandiwara barang di deuleu sukun naudzubillah min dzalik. Eta ngaranna keur sandiwara. Atuh sia mah katipu bae. Tuh cenah kiai geulis tuh kiai atuh los geulis ge jang sia. Barang di deuleu sukuna naudzubillah. Jeung gajah gedean nyana sukuna. Eta keur sandiwara. Kuari mah lamun neuleuh awewe geulis teh ulah neuleuh beungeutna we, deuleu suku. Sebab kuari mah zaman tipuan. Sandiwara ngaranna. Eueuh masalah tuh asli nama engke. Di mana-mana urang maot dipandian, dibungkus, disolatkeun, dibawa ka kuburan. Nu ngiringkeunana tilu macem. Yatsba'ul mayyita salasa. Ngiringkeun mayit ka kuburan tilu macem. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Dulur-dulurna marilu jeung tatangga-tatanggana ka kuburan. Hartana ge mun jauh kuburanana dibawa ka mobil. Begitu datang ka kuburan asupkeun ka jero, dibuka beungeut urang. Bukaan, bukaan, buka. Tempelkeun cenah pipina ka taneuh. Tempelkeun. Talina kumpulkeun jang Haji Pendi. Jang nalian karung. Moal laku datang ka kiamat. Kumpulkeun di jero ulah aya anu kaliwat. Anu tatadina eta mayit teh komandan. Mungkin di Korem, mungkin di Kodim, mungkin saluhureun Kodim naon mengaji? Wah. Bodoh WSC. Kan lamun polisi, polsek, polres, pol, Masya Allah. Geus dere paeh teh nyaho keneh bae. Di dunia waktu hirup anak buah siap dan siap dan dilaksanakan dan oke dan paeh buka banget nah teu nyaho eta komandan balok 1 balok 2 12 balok asupkeun buka pipina ya kari teu nyahoeun kuburan mah ieu teh komandan sah nu baheula ABRI kueri TNI baheula akur polisi jeung ABRI angkatan bersenjata kueri terpisah komandan polisi mimiti polsek polres datang ka luhur paeh kubur buka tempelkeun ka tanah wih cenah ieu mah komandan tidak tahu komandan buka Masya Allah periwit nah, asupkeun dek meriwitan malaikat jana. Gusti Allah lagu ya Allah Masya Allah ieu teh pengurus negara mimiti lurah, camat, bupati, gubernur RI 1 paeh nyana kubur buka pipina tempelkeun wih cenah ieu mah bupati, bupati tinggal bupati hayang nyaho bodem habak cenah ieu mah presiden komo presiden gede bodemna teu nyaho saha teu nyaho saha paeh mah kitu bae. Ya Allah ya kari lamun penggede bae paeh model kos kitu atuh kok masih ieu atuh RT lain RW lain geus maning kubur hirup-hirup. RT kiai nu kuari di mama-mama di buya-buya ya karim nu kuari di mama-mama di buya-buya paeh bawa ku muridna ka kuburan kiblatkan buka pipina tina ngahiji murid nu kamari ngahormat ka kiaina ka mama ka buya saat eta mah nyana nu nincakan buya nyana nu nincakan kiai nu kamari bapak ku anak ditincakan kuburan anak nu kamari di komandan-komandan tah ieu polisi hiji masuk iya di depan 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 depan. Ya. Dok, mangga, mangga, mangga. Alhamdulillah. Eueuh kecuali Pak. Masya Allah Karim. Artis. Oh. Ola Ramlan. Mana mah teu jauh orang Ramlan teh ngaji ka Cilongok. Ya Allah, aju ngajina yang di kamar bae dia sial. Artis tugas gaji ka Cilongok. Ola Ramlan. Kemudian iya ini ram lain ya si Gusman. Tinggal naon. Ya si Gusman. Kemudian hiji deui orang Bandung. Geus puguh eta Gus Endang, balada ti Gus. Wah, artis loba nu ngaraji ka Cilongok ngan ngahaja kukula teu meunang kaluar. Atuh si ieu bahaya. Artis di jero bae geus. Loba artis gararaji ya Allah ya Rabb. Nyana nanyakeun, cenah aya ya si, ieu tuh naon hubunganna jeung sia? Atuh nya namanya anak sia mah sia ka ditu. Nyana mah pan haju hayang dipoto bareng pan. Waduh, emang geus kolot ge nyong-nyong. Diamankeun ku kula bangsa artis-artis artis ulah geus kabar bae. Nah, setenar Ibu Heti Kosendang, Ola Ramlan, Yesi Gusman dan sederetan artis anu lain. Paeh asupkeun ka kuburan, buka nu kuari dipoles cek Ibu Heti molesna bae teu mahi sajam. Ibu Heti bebeja ka kula. Tukang polesna anakna. Ola Ramlan mun geus dipoles 2 jam. Oh, jadi mah rapi. Eta lamun ngaji ka Cilongok dayangna be opat dayangna. Dayangna opat. Anu nuduhkeun jalan, nu niupan jalan. Kula nyaho ka artis teh ngaraji ka ditu. Nu mantak ngaraji naon? Nyana horeng sok santunan yatim piatu ngondang kula ka ditu. Ieu sok yatim santunan fakir miskin mun kula daek diondang ka ditu. Jadi boga kegiatan-kegiatan. Cek kula siap bae asal nyana daek dikawin ku kula. Sia teu laku ge. Ya. Ya Allah ya Rabb. Orenganan artis teh loba kegiatan. Lamun kula daek diondang ku artis-artis teh ambalaya loba ngan teu cek kula teh. Kula wakil. Mau nggak saya wakilin sama siapa? Sama Bapak Haji Pendi. Yo nggak mau. Sampai kiamat saya nggak mau cenah. Nah ieu keur carita kajeun teh kahirupan nyana. Emang nyana mah kahirupanna kos kitu deuk kiih bae dianteur. Dianteur ka jero eta sih kumaha di jerona? Masa kiih dianteur ka jero? Ayo sia yang nganter ye. Aduh payah ya mah giliran artis BKW saya nganter. Ya Allah kumaha geus paehna nya. Nah, lamun tadi abri paeh kubur. Komandan cenah komandan ge kubur. Mun ieu polisi paeh kubur, ieu kiai paeh mama buya kubur. Ieu mah negarawan, negarawan, bupati, gubernur, presiden kubur. Masya Allah, buka ieu na. Kuari urang beda-beda pakaian, kiai make jubah, polisi make pakaian kebesaran polisi, besi pahili jeung masyarakat. Abri make pakaian kebesaran bagus, besi pahili. Atuh bang, anu make baju ieu bagus itu lain ieu make baju kos kieu. Nandakeun nyana bang bahwa nyana setengah kiai setengah pedagang. Kuari beda-beda pakaian anak. Isuk akur. Pakaian anak akur eueuh nu dikaput. Gunting. Set. Ieu mah jang komandan kajeun. Jang komandan ge gunting bae, teu kudu dikaput. Teu kudu. Ieu mah jang cenah jang buya sarua bae. Ieu mah cenah jang Kapolri. Ya, komo Kapolri. Hiji bae. Cenah ieu mah artis, ya, komo artis. Cenah ieu mah jang masyarakat urang Talaga, komo urang Talaga geus teu kudu make bungkus-bungkus. Dibungkus dah akur. Henteu nyaho eta balok satu bintang satu. Mungkin eta teh bintang 3, mungkin bintang 7 kelenger sia. Nah, sahabat, ya karim bungkusna akur bae, Masya Allah. Naon nu dibanggakeun hirup urang kuari, jenderal, kapten, letnan, apakah buya, kiai, mama? Apakah ieu teh artis tenar kelas nasional atau dunia? Apakah ieu orang kaya? Tetep bae eueuh nu dibanggakeun. Paeh bungkus akur. Ya Allah ya Rabb. Ketika dibawa ke masjid disolat, usalli ala hadhil janazah, usalli ala hadzal mayit. Allah ngadenge eta urang di jero. Sebab ketika urang di Pandian haju dibungkus Lapisan kahiji, lapisan kedua, ketika lapisan katilu roh urang nu neuleukeun di luhur lawang asup ka dinya, set dibungkus ku lapisan katilu, aya di dinya urang pocongkeun. Cek amil nu kenceng, set cenah mah Haji Pendi, komo Haji Pendi mah nu kenceng, eh besi hudang deui. Ya Allah ya Rabb, si ieu teh si kaya, si ieu teh kapten, ieu teh jenderal, ieu teh letnan, ieu teh artis, ieu teh aktor, ieu teh kiai, ieu teh ustad, ieu masyarakat teu nyaho. Pocongkeun aya di jero. Ketika disolateun dipanggul urang aya ngadenge, disolateun ngadenge, roh urang aya di dinya ngan tengah hiji. Bawa ke kuburan, dibawa ngajerit urang di dinya, aduh aing bakal ditaringgalkeun. Bawa ke kuburan, nu bagus nguburkeun teh ti arah kidul, set lantaran urang geus terbiasa ti hareup, oh masalah, sebab urang teu biasa ti arah kidul teh ngagulusur gitu, set sirah heula. Tah kuari mah urang sok biasa dihareup sebab ditampa ku kabehan. Mun ngagulusur gitu pernah terjadi, cek kula dihareup bae jam maitna gede. Entuk cek kiai teh kudu di kidul bae, lantaran nya nama kiai ne kolot, heuh geus kajeun teu katahan kudu dihandap atuh borosot bae ka ditu. Cak aing ge eta kiai kolot isineun geus ka kula, ayo sia cek kula ge dihareup, maksudna maitna gede moal katahan atuh pan gede digolosok isunah cek jana teh tina kitabna ge atuh aing ge maca kitab cak hate, tapi mah urang debat di luhur kuburan. Ayo geus antepkeun, sebab pengalaman kula waktu nguburkeun diri empak mayitna gede teu katahan. Ah untung harita katahan sirahan ieu mah awas moal katahan cek aing ge. Kula geus kieu bae, asana asana nyana nu ngahareupan tu kidul ka dieu, teu katahan nu dihandap anakna pan kuru. Hayo sia ya rot teh ka handap tuh kiai isineun geus ka kula heula cenah mah mah kumaha kiai we ka kula ye makana ukur atuh jeung kanyaho. Aya deui nguburkeun harita kudu di belah dieu bae di kidul, sedengkeun pager teu belah dina pager, cek kula lah dihareup bae kiai ja ieu pager teu bisa cek nya pager ge maning pagerna bae cenah ieu urang ngalah sunahna ieu atuh rusak ieu pager. Eta nguburkeun di ditu di pasir, lain pasir belah deket pasir kan antara deket pasir teh tah hiji deui tah negara Rurahyono teh naon bunder. Ih sia mah bodoh. Nyawa nu dihareup heran aing mah. Di bunder cek kula teh dihareup bae sebab ieu pager cak kiai du kolot di dieu bae cenah kiai kajen pagerna ka dinya bu mah gading tangkal kadongdong baheula teh cabut ku sia kiai gitu. Kulantaran kula mah nemah bae mangga bae bener bae mait tidinya tatoel ku pager mangkaning pagerna kawat kawat baheula teh atuh soek. Nah cek kula kiai bongan kiai nu nitah pangaputkeun tah. Eta kiai teh macam-macam aja kula mah babarina bae sih, babarina bae kumaha. Nah iyalah pengalaman-pengalaman nguburkeun afdol nama memang ti dieu ngan di deuleu bae mun maitna kuru boleh, mun maitna bangsa model kos kieu mah sanajan kuru kan dosana gede berat moal katahan. Kudu di dieu kadenge teh kurang ya Allah ya Rabbi terus asupkeun ke jero kadenge Masya Allah urang bakal seperti itu, urang bakal seperti itu, asupkeun kiblatkeun buka heula buka urang ngadenge urang aya di dinya Masya Allah kan terus ditempelkeun gelungna gelungna gelung teu berdaya urang langsung digelungan tas dibacaan inna anzalna Mun nguburkeun gelungna bacaan inna anzalnahu fi lailatil qadr sampai selesai hiji gelung 7. Sedengkeun engke bakal ditanya gelung teh cak riwayat bakal hudang. Gegelungna gegeluna ta eta teh bakal hudang ngajawab. Masya Allah teh eta paedahna gede. Paedahna inna anzalna. Terus ditatabankeun hiji dua tilu apa bagi poek bagi poek bagi poek ngajerit. Pak beres. Tok samak samak samak. Ama ayo berulu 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 geus sorangan di jero. Masya Allah sorangan di jero. Langsung beres talqin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kullu nafsin dha'iqatul maut fa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Cek Imam Subki begitu nunalkin datang tadinya hudang mayit di jero nyekel tadi. Oh maot aing paeh kadenge urangna di jero kubur nunalkin di luhur padahal geus kahalangan ku tanah. Beda alam nyana alam barzah urang alam mulki alam dunia. Tapi ketika nunalkin kadenge ku urang di jero. Lamun teu percaya paeh ge. Paeh ku kula ditalkin ge. Talah kehebatan alam barzah. Alam barzah mah kan di laut, di darat, di kubur, alam katutupan ngaranna alam barzah. Mungkin kuburan teh di beteng buaya, di beteng maung, di beteng orai, di handap, di laut dan lain sebagainya alam barzah. Tah nyana ngadengekeun. Ya Haji Supendi. Anak kikia kulan. Udhkuril ahda alladzi kharajta alaihi min dari dunya ila daril akhirah wa hiya syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyana nyekelan ieu. Oh aing teh pae ngadengekeun mayit di jero. Annal mauta haqqu annal qabra haqqu anna na'imahu haqqu anna azabahu haqqun. Teu bisa urang bahasa Arab sebab teu pernah sakola teu pernah masantren. Nunalkin bahasa Arab urang ngarti di jero. Bahasa Arab jadi ngarti ngadengekeun. Wa anna su'ala munkari wa nakirin fihi haqq. Al-ana fi atbaqis sara wa baina asyakiril mauta. Wa idza ja'akal malakanil muwakkalan, di mana datang dua malaikat. Wa huma munkar wa nakir, ngaranna munkar nakir, fala yufzi'aka wala yurhibak. Ulah kaget, ulah sieun. Fa innahuma khalqun min khalqillahi ta'ala. Malaikat munkar nakir teh sarua dadamelan Allah, makhluk Allah. Urang dibere beja, tenang kan. Ya Allah, ya Rabbi, mun Muhammadiyah ngaulahkeun talqin kaje. Persib ngaulahkeun talqin. Persis. Oh, Persis. Aing teu meunang salah. Ya Allah. Oh, masalah jana. Urang mah urangna berkeyakinan talqin talqin kan. Jana mah cenah teu percaya atuh los kaje. Tuh masalah. Urang mah pokona mah nu boga keyakinan bae. Lamun dibejaan kos kitu urang jadi ngeunaheun kan urang tambah yakin. Dah wa idza sa'alakal malakan man rabbuka wa man nabiyuka, sampai selesai dibejaan kan ku urang Allahu Rabbi wa Muhammad sampai selesai. Kan aya di hati urang, oh beres talqin balik bener bae. Jol teh malaikat ngan memeh malaikat munkar nakir teh aya malaikat-malaikat amal rame koreng di jero kuburan. Anu tadi dicaritakan kuburan teh sepi, kuburan teh poek, ternyata orang rame di kuburan teh caang. Ya Allah, kadareulean ari ieu saha ieu? Kasep Amat. Oh, kula salat lima waktu. Masya Allah, Kasep Amat. Ya Allah ya. Ari ieu saha ieu nu kasepna leuwih tibatan biasa? Abdi tahajud jak ya karib. Ari ieu ieu abdi duha. Ari ieu abdi mah jariah ka masjid. Masya Allah karib. Ari ieu ieu sa abdi maca sholawat di hiji naon karena ngadaratang di jero kubur. Urang tenang, Masya Allah. Pas aja pengen dimaot. Ari ieu sa nu hideung amat, ieu bohong. Ya Allah ya. Ari ieu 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 mah nipu dagang karung cenah dek dibere nu bagus, dibere nu dodep. Araya kabeh. Gusti Allah. Ternyata orenganan sakumaha tadi. Yatsba'ul mayit salasah ahluhu, ahli nama balik ka imah. Wa maluhu, harta balik ka imah. Ternyata nu milu ka jero kubur wa amaluhu. Amal urang asup ka jero kubur milu jeung urang ti mimiti harita datang ka ba'as, datang ka mahsyar, timbang amal, ngejebat di jembatan siratal mustaqim, amal nu eta milu bae terus. Gusti, lamun hayang boga batur nu baragus jang di jero kubur saat urang nyorangan secara zahir kuari salat urang jadikeun babaturan urang di jero kubur, tahajud urang jadikeun babaturan urang di jero kubur, sodakoh urang jadikeun babaturan di jero kubur, duha urang, ngaji urang, babantu urang ka dulur ka tatangga bakal ngawujud jadi makhluk bakal ngabaturan urang. Indah di jero kubur teh cek Imam Ghazali. Ternyata rame orang dibaturan ku abal amal bagus urang. Lamun nu bagus, lamun nu jore sia saha kayak saha saya jore amat. Hei, balak genep teh. Ya Allah ya Rabbi, anas geunah sabaraha teu untung teu di jero kubur ngabaturan urang. Sia kita tuh ka ditu aing sieun ka malaikat teu bisa sebab kula sok dikekerek bae ku ente pan. Bo ditundun di luhur lamari mah gading balak genep. Ya Allah, ai sia ieu saya bau amat kula catur cek. Ya Allah, mah gading polisi marahin catur bae tah. Hayu sia. Babaturan di jero kubur nu balak genep nu catur geus pugu ai saya ye. Si cak Haji Pendi ieu mah saya bangun aja mah jore amat sih. Cak urang dia mah lain jore joben. Joben saya. Ye, cak mana sok di aku bae. Saha heula saha sia nya jorenya bau. Apan Mang Haji teh ya keur malam Minggu nyedakeun si Mbak. Anu susuna dicadi ojol jeung baso teh tak ieu kula. Araraya kabeh di jero kubur. Masya Allah karim. Bayangkan ku urang jang diri urang mun aing paeh batur urang bakal nu ka rumah ieu. Bayangkeun sedangkan maot mah teu nyaho cara ieu. Nu ku urang kuari keur di matang puluhan jegur secara zahir mah, secara zahir nyeri, secara batin mah syahid. Jelema anu perang tertembak di medan laga li kalimatillah kadeuleuna kurang dicacag, tembak, tojos, pedang, roh nama keur aya di sorga ngaluhurkeun agama Allah ngeunaheun seungit bakalna di akhirat kabita kabeh jelema. Aya eta seungit amat saha? Ieu lah mujahid fisabilillah anu rohna pake ngaluhurkeun agama Allah. Beuh, cek jelema kabita amat hayang amat cek kena kos karari itu mal bisa geusan kuari mah alamna ge alam akhirat. Kuari nyeri, kuari kadeuleuhina dicacag Sidina Hamzah mah, Sidina Hamzah dicacag-cacag pangheulana di akhirat bendera dicekel ku Sidina Hamzah. Nu urang lamun ke Mekah di Uhud didinya kan urang zarah, assalamualaikum ya ahla Uhud. Sidina Hamzah Anu geus dijelaskan ku Kangjeng Nabi, bendera mujahid fisabilillah serahkeun ka Sidina Hamzah mamang Kangjeng. Masya Allah, lamun kuari urang berjuang ngaluhurkeun agama Allah, tertembak, terpanah, kemudian atuh ayeuna mah kitu dibelum dan lain sebagainya, kuari mah macam-macam, di akhiratna deuleu bendera Sidina Hamzah. Masya Allah, tah ngeri. Mana deui anu syahid, nu syahid teh nu ragag di luhur tangkal, brek ka handap, nyeri ka deuleu syahid. Asal iman ka Allah jeung ka Kangjeng Rasul. Ulah si siang-siang maling seng syahid teh budak cenah. Kunaon tabrakan nya si encek, nya si encek syahid. Said tah mah. Nu kabeuleum nyeri ka deuleu nyarekeun seserian ku ari. Ya Allah ya Rabb, nikmat cek nya mun nyaraho kageunahan nyana status syahid. Urang pasti nama ngadoa ka Allah, hayang amat kabeuleum, hayang amat dicaci, hayang amat disiksa di medan laga dalam rangka ngaluhurkeun agama Allah. Syahid awewe ngalahir, kemudian aya kesulitan maut ku sebab ngalahirkeun syahid. Lobalah status-status syahid anu di akhirat bakal pangheulana ka sorga. Nu ti kelekep, anu tabrakan, asalnya nenek iman ke Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loba. Nah, nu mantak begitu kula diberi informasi aya nu kabeuleum saha, Masya Allah, oh masalah geus aya ti qodona syahid cek kula. Nikmat secara zahir menyeri, secara batin syahid seungit. Lamun urang dibukakeun hijab ku Gusti Allah, kaambe bakalna. Kula ngambe seungit teh hiji di makom Siti Khadijah, seungit luar biasa. Eta ge teu ngahaja jamaah nu rombongan kula aya nu maot dibawa ke haram, dikubur, kemudian diuntit ku mobil, ternyata teu kalacak, wallahu alam di mana kuburanana. Ah, lewat makla asup kadinya zarah ka Siti Khadijah. Aneh na ieu aneh, saat eta teh askar-askar nu biasa galak teh jauh teu kadeuleuan ya urang teu nanya teu naon. Nu biasa nu haram haji, urang macana nu haram haji, ieu mah henteu aman bae. Horeng meureun deuk dipanggihkeun jeung seungitna Siti Khadijah. Kakarak saumur kula ka Mekah manggih seseungitan modal kitu. Nomor kedua ketika di Sidina Hamzah, Sidina Hamzah zarah bareng ieu ge milu jeung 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 jamaah sejen seungit pohara amat. Beres darah kula nanya, ngaji ngambil seungit teu? Seungit di mana nya? Sadi keur zarah jangan cek nu aya mah bau bae, bau bau kula cek. Atuh emang watek nya mah mandi sakitu teu mandi sakitu. Loba ambean-ambean anu kaambe ku kula, loba nu teu kaambe. Diajak zarah ku kula ka ditu ka wali di Garut. Aya angin. Eta teh bapakna Syekh Abdul Muhi Pamijahan. Angin sot gede, Masya Allah. Duaan jeung besan ti Bandung. Oh, barang tek aya hadir berarti. Geus beres teh zarah. Turun di gunung. Nanya, "Ma Haji tadi deuleu angin. Angin di mana sih?" Tadi di hareup teh sakitu. Emang aya angin? Ya. Masya Allah, Mang Haji neuleuh teu angin sakitu gedena muter. Henteu. Nya mah teu daek neuleuh mah heran. Ambean teu kaambe nya mah. Angin teu neuleuh. Sieun ditanya da Jamilu nya neuleuh angin. Emang aya angin? Ngan nya mah tah rada ngabohong saeutik. Aya cek nya nyawa aya nya eueuh aslina mah. Jadi tukang geus ieu jeung isi pasti ini bae. Sia teu neuleuh teu neuleuh bae. Ribut nya duaan. Emang anak buah teh kos kari itu lucu. Gitu. Tak aya duh angin sakitu gedena teu kadeuleu sababaraha kali ziarah ke para wali, ke para ulama sok aya papanggihan. Ulah sok nanya bae. Henteu bae nya. Henteu. Encan kebel ziarah ka guru kula di Garut set aya deui angin set muka lawang biasa set tiis tanda kehadiran. Beres ziarah naga deui kayaknya. Mah tadi aya nyendel angin. Emang aya angin? Wah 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 wah. Cek kula ieu mah hijabna gede jasa meureun karung malulunya. Teu daek deuleu, teu daek ngarasa. Nah, iya iya di jero kubur teh ternyata loba babaturan. Masya Allah. Ai perang mah meureunnanan urang mancan wayah jeung ulah peperangan teh heulanan. Tetapi anu seimbang jeung perang aya naon? Ngaji. Ngaji eta ngaluhurkeun agama Allah. Perang ngaluhurkeun agama Allah. Dina padang ngaluhurkeun agama Allah. Nah, aku nu mantak santri-santri eta mujahid fisabilillah, tentara Allah. Urang neuleuh di pondok pesantren eta keur jadi tentara Allah. Nyana mah henteu ngaharepkeun naon, hiji bae hayang bisa ngaji, hayang wawuh jeung Allah, tentara Allah. Aya anu tentara Allah mingguan, ieu ye. Mingguan ka Cilongok, ya lamun boga ongkos, lamun teu boga mah henteu nya ge sarua bae. Aju ngajina ge pas di tangkal Ambon bae kan. Atuh gadeukeutan tukang uduk. Jeung kiaina mah teu wawuheun nya mah. Jeung tukang somai wawuhna jeung tukang uduk. Masalah geus. Geus ka ditu siang hiji jeung tukang uduk. Ayo aya nu sabulan sakali gajina tetep tentara Allah bae. Tentara Allah, ibu-ibu ge sok ngaji teh tentara Allah. Cenah keur nyusuan, tentara Allah keur nyusuan. Cenah jarore atau tentara Allah mah tilok anu kasep, tilok anu geulis. Jarore engke di akhirat geulisna mah. Kuari mah atuh sapira lah dunia. Gelis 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 menang we 40 tahun. Atuh jadi kariput. Tuh, kok masih ieu mah. Karak lahir ge geus keriput nya mah. Tah kacaritakeun mah di jero kubur teh engke datanglah malaikat Munkar Nakir nanya man rabbuka wa man nabiyuka wa madinuka wa ma kitabuka wa man ikhwanuka. Nah, wa ma kiblatuka wa man ikhwanuka. Eta nu bakal ditanya. Geus ulah hese-hese apalkeun ti kuari. Yang pertanyaan di akhirat man rabbuka Allahu rabbi wa man nabiyuka wa Muhammadun nabi wa ma kitabuka Al-Qur'an. Kos TK bae sih ya. Teu kudu. Teu kudu ditalar ti ayeuna sebab eta mah asal urang ibadah ka Allah, salat, Ramadan, puasa, nisab zakat, nisab haji, munggah haji. Urang aya tahajud, jang lalaki awewe mah teu kudu tahajud ja. Awewe mah teu kudu tahajud, teu kudu rawatib, teu kudu salat duha, teu kudu awewe mah lalaki. Lalaki bae, awewe mah asal ngaladenan salaki leuwih tibatan salaki. Geus sakitu geus. Dina kitab lagi teu kudu geus tahajud tahajud los. Kakak tahajud bae kula mah ngaladenan kakak bae ke kakak tas tahajud kula nongeng. Atuh leuwih ti tahajud. Eta bae geus kos kitu awewe mah. Isuk-isuk nawaran ka salaki ka kopi apa susu? Apa susu kula? Eta geus sakitu bae geus salaki kan senang. Aing tiba heula mah sia nawaran kitu aing atuh ngeunah. Ieu mah kakak kuari kakarak nyahona tiki uci kamari ngaji. Ka tadi mah teu nyaho. Oh, lamun keur ti gong ora mah aing senang ieu kos kieu. Boh, ieu awak aing datang ka kuru mikiran sia aing. Kuari mah aing atuh bakal lintuh ye. Moal kebal deui, moal kebal deui cak pamajikanna ka. Bisi kurang laden, bisi dikawin deui, kawin deui. Bener tah sia? Bener. Ikhlas, ikhlas pokoknya kawak kakak kawin deui kayak kula balik kayak mah bapak kula. Sia nanaonan. Nah, iyalah aturan ibadah. Awewe masa kaburuna bae lantaran ngurus anak ge ibadah, nyapuan ge ibadah, ngumbah piring ge ibadah, mang masakeun salaki ge ibadah. Salaki bisa teger tahajudna lantaran pamajikanana ngaladenanana. Kakak besi tahajud kurang kopi, ya tah kopi tah. Kukula deui sadek, ulang amis gula tah ieu tah. Nah, besi deuk hayang kopi susu tah ieu ieu kukula disadiakeun, besi kakak hayang cenghar tah kukula disadiakeun. Masya Allah. Kan ngeunaheun teh salaki teh. Tas tahajud ngopi, tas tahajud ngopi, beres. Tas ngopi ngarokok, tahajud dilaksanakeun subuh jam 7. Tunduh cek nyana gara-gara pamajikan nyadiakeun kopi. Salah balila. Nah guys, iya awalnya mah aya aturan-aturan teu kudu aya boga salaki mah, kecuali teu boga salaki cara Siti Robiatul Adawiyah keur ngarangda. Seperti etalah di jero kubur teh bakal aya pertanyaan Munkar Nakir, ulah sieun, sebab nu ngajawab lain urang, nu ngajawab amal ibadah urang. Cak amal urang tenang ngaji, engke aya Munkar Nakir malaikat bakal nanya, geus mah ngaji mah sare bae, kula nu ngajawab. Kan ngeunah ngaji ge ngaji iyo ngaji di tukang. Ka Mang Haji mah beda, Haji Pendi. Sakedeung deui bakal aya malaikat Munkar Nakir bakal nanya pertanyaanana sulit luar biasa. Bongan Mang Haji di dunia na luca lecet teh ibadah. Bener ge ibadah tapi teu pati bener ibadah. Itu tanggung jawab aing mah. Los kumaha Mang Haji bae. Ayo sia di kitu. Itu kunaon ka kuluhum pugunya anak. Seperti eta lah. Ya Allah ya. Salamet urang bisa ngajawab pertanyaan Munkar Nakir, salametlah selanjutnya. Cilaka urang teu bisa ngajawab malaikat Munkar Nakir, cilaka selanjutnya. Loba proses-proses hisab anu bakal ku urang dilaksanakan. Masya Allah. Nah, ujung-ujungna mah kan ke surga jeung neraka, ujung-ujungna terakhir. Baheula teh di Baghdad aya hiji lalaki boga pamajikan, kemudian boga anak tilu. Eta lalaki teh usaha mah usaha, tapi ku Gusti Allah dikersakeun teu maju-maju. Manehanana kulimah kuli, tetapi gajihna teh ieu teu nyukupan kana kahirupan keluargana. Usaha naon bae ternyata orenganan teu nyukupan. Nyana ngobrol jeung pamajikanana, aduh ieu urang dibere susah amat Gusti. Cek pamajikanana, heueuh nya deuleu batur mah geus hararebat, kok urang susah amat. Tidinya terus kunyana dilakonan susah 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 susah, kadang isuk-isuk bisa dahar, sore-sore mah henteu. Kadang-kadang sore bisa dahar, jang isukan mah henteu. Susah anu luar biasa. Dilakonan hirup susah ku keluarga tersebut mang bulan-bulan, bahkan aya taun. Lain teu usaha, tetapi Allah ngersakeun susah. Lain teu kuli, tapi Allah ngersakeun susah. Hese lamun geus dikersakeun ku Gusti Allah susah. Nyana tengah peuting ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rob, abdi geus ngalaksanakeun hirup sabaraha taun susah luar biasa. Tatangga sekitarna maka deuleuna jala lembar, kemudian babaturan abdi jala lembar, abdi anak geus tilu, pamajikan ieu ngarasa susah sulit nyangakeun sadaya-daya. Gusti, ulah dibere susah-susah teuing Gusti. Dikabul dalam rangka ngadoa sapeting, dua peting, tilu peting, patut datang ke tujuh peting nyana ngadoa, Allah mere inten mutiara plak dua lengan katuhu hiji, lengan kainca hiji. Waduh, cak cada ieu pohara ieu. Aduh, datang ka ibah seserian, eh naon ka seserian ieu boga naon emang tah mutiara nu hiji nanti mana kan ngadoa ka Gusti Allah, diijabah ku Gusti Allah. Pamajikanana langsung seserian. Beuh, berarti urang kuari mah ti mimiti isukan meureun urang lain jelema susah deui ka. Geus pokona mah jual isukan naon kahayang, imah, kendaraan dan lain sebagainya. Geus urang mah kuari geus nangti Allah ieu. Muhun atuh. Langsung isukna dibawa ku pamajikanana ke pasar. Eueuh nu daekeun nebak ku mahal-mahalna. Ieu mah inten mutiara teh buatan mana? Ditimbang teh sakitu poharana. Hese atuh ieu mah meulina. Tukang emas nu ieu geus teu kabelieun, tukang mutiara ieu teu kabelieun, tukang mutiara ieu teu kabelieun. Ayalah tukang mutiara nu hiji. Lamun dek dijual mah ulah hihijian, semplekeun bae cek cenah. Sebab mahal jasa ieu mah moal kaduitan. Bebeja deui nyana ka salakina. Kakak seperti eta cenah ta mutiara. Geus kumaha isuk bae, jadi sore. Kunaon ai peuting manehanana ngimpi kiamat. Barang ngimpi kiamat langsung ka sorga. Barang lalakon ka sorga aya dua bangunan imah. Waduh, bagus. Kan lamun urang nyaritakeun eta imah bagus tuh, bagus biasa bae. Tapi lamun itu imah bagus tuh, wah eta mah bagus, rada bagusan berarti. Tapi lamun imah nu itu, wow, tambah budak bagus jasa, berarti geus hebat kan? Kos ka awewe be, weh itu awewe geulis tuh, geulis biasa bae. Tapi lamun itu tuh, itu bapak tuh mantap tuh geulis jasa tah mah. Nah eta geus geulis jasa berarti. Lamun itu tuh, eta mah geulis. Tah geus pohara geus berarti. Geus pohara tah mah geus aja pendi barang neuleuh ge kadinya langsung ngaguling bae geplak. Langsung kasurupan. Berarti kan geulis jasa. Ieu mah kan di sorga. Ya Allah ya Rabb. Begitu datang ke sorga dulu dua bangunan sakitu hebatna. Nanya nyana ka malaikat. Malaikat aya eta naon? Wah istana. Menang teh kula kadenya? Menang sok. Di dulu ai istana jang sae sebenarnya cak malaikat. Jang anjeun jeung keluarga anjeun. Ah, jang saha? Jang anjeun geus disadiakeun ku Gusti Allah. Ya Allah. Coba-coba gue ka hareup, ka jero, ka jero, ka jero, ka jero. Pas datang ka jero, kentengna eueuh dua. Cek nya malaikat, ieu bangunan nu sakieu hebat teh kok bocor. Masa sih di surga anu bocor kieu? Cek malaikat teh, bongan ente ngadoa ka Gusti Allah, dicokot dua kenteng dibuktikan mutiara. Lamun teh mah maneh tahan dina kasusahan teu ngadoa atuh moal bocor. Tah ieu teh dicokot tina kenteng dibuktikan mutiara. Terserah ente tah mah, lamun deuk ditabal dibalikeun teh mutiara. Lamun teh mah ku ente dijual teh mutiara pake sesenangan di dunia atuh ente ka sorga bocor. Hudang nyana. Cek teh aing boga istana mah di sorga bocor. Je, emang di talaga. Di talaga mah heuh bae balocor. Aja di sorga ku jana di duluan. Batakna tina inten yakut, Masya Allah. Jendela-jendelana jeung lawangna tina emas, nu lain emas model di dunia. Ya Allah ya Rabbi. Terus sekitar kunyana di deulehan ieu mah pohara amat bangunan je eueuh di dunia mal aya teh ieu mah bangunan sorga. Nyada bebeja ka pamajikanana neng. Kakak tadi ngimpi, ngimpi naon kak? Ngimpi kiamat aju ka sorga, di sorga geus disadiakeun imah urang. Aduh hese nyaritakeunana. Ngan bocor neng. Masa bocor di sorga? Ma eta kentegna eueuh dua ku. Kakak ditanyakeun ke malaikat, kok eta bisa bocor gitu? Gara-gara kakak ngadoa ka Gusti dicokotlah dua kenteng dibuktikan mutiara. Tah nuku neng dijual teh eta teh kenteng sorga nu dibodip ku Gusti Allah jadi mutiara. Terserah ka neng tah, lamun teh mah atuh deuk dijual bae pake sesenangan kurang nyeun imah kendaraan jeung dahar segala rupa meureun ke urang di sorga boga istana bocor. Lamun teh mah atuh deuk dibalikeun deui berarti urang tahan moal kebal di dunia ieu. Jangan nu sugih paeh nu susah mah komo. Atuh dari kumaha tah neng? Cek nya teh keneh ai kos kitu carana malah mending balikeun deui bae ka ditu ka kajeun urang jeung moal kebal hirup di alam dunia. Urang kuari umur teh meureunnan geus aya 35, lamun datang ka 70 3 lah tahan kula malah kajeun asal di sorga bae. Masya Allah. Eta lamun urang boga pamajikan diajak musyawarah kasusahan hajeun mah. Iya kering. Sorga dunia tah mah. Itu pan lain kitu. Pamajikan urang Cikupa mah. Deh, Cikupa mah lain kitu ka. Tadi bangunna teu usaha-usaha ngojek ka gojek. Di pan kakak mah teu bisa ngojek jabagan ngaji. Emangna seubeuh kumakan ngaji? Wah, ieu pamajikan Cikupa blon ieu. Barang di dieu KTP na urang talaga aja. Beres. Lah ieu mah awewe ku lain di Baghdad. Akhirnya kumaha? Cek pamajikan anak tahan kasusah kula mah asal di sorga engke. Bikin deui ka kakana, doa deui ka Gusti Allah. Doa deui, ya Allah ya Rabb, abdi bere impian ku Gusti daripada engke abdi ka sorga haju kurang sempurna bangunan, nyanggakeun sadaya-daya. Cokot deui Gusti, harita keneh dicokot teh. Bebeja ka pamajikan, geus urang mah mending hirup susah di alam dunia tapi tentrem ibadah ka Gusti Allah. Janu sugih paeh, nu gagah paeh, raja paeh, RT paeh, komo urang mah geus urang nyanggakeun urang ibadah bae lah ka Gusti Allah. Nemah jasa tah pamajikan, resep tah urang boga pamajikan kos kitu tah. Heeh, nanya ka salakina, "Kak, bangun capean amat di mana, Kak?" "Usaha lah ka nu aya ge moal kadahar, geus usaha ulah terlalu hantem-hanteman teuing, asal aya jang dahar be ka urang arari ibadah ka Gusti Allah." Heuh, tiis perasaan hate. Heuh, perasaan tiis ngeunah henteu kana hate. Salakina ge ji bener oge, aing teu salah milih ya ka sia. Heeh, gimana tah ka sih mana usaha bangun kesangan gitu. Heuh, aju untung wallahu alam untung teu nama itu bener ka usahana. Ai can untung lah balik atuh. Ye, ai ka dieu kudu mawa duit. Tinggal salakina bae hak hak. Isi pamajikan jelema teh jurig sih. Talaga. Tapi lain talaga dieu. Talaga seberang ka ditu. Nah iyalah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nu sugih, nu gagah, pejabat, ABRI, TNI, kiai, ustad, santri, masyarakat, lalaki, awewe, artis, masyarakat biasa, ujung-ujung nama maut. Perhitungkeun ku urang diri urang ketika maut geus puguh kiai mah maut loba amal, maca Quran, sholawat, zikir. Geus puguh ustad mah paeh teh maca Quran, sholawat, zikir, salat. Geus puguh santri mah maot teh ketika abuya anakna maot di bejaan careurik pan ka buya, putra maot, maot udah tabrakan, oh masalah. Oh, tenangan amat cih atuh anak aing mah paeh geus talar Quran ai sia. Cak nu ceurik teh heueuh oge nya atuh jih atuh santri mah keur ngaji, salat, ustad gitu kene, polisi tah jeung ABRI nu kudu mikir ge. Yeh, mun paeh aing kumaha ieu? Nah, geus kalau da polisi pedagang ngabohong bae tolol. Ye, tak pikir tah. Kiai ge anu teu bener mah ngiaina, bolak-balik ke pendopo bae. Ieu geus sarua siksaeun Allah. Jih, pikir ku urang. Ketika urang maot, kiai geus puguh maca Quran, sholawat, santri, ustad, ustazah kitu keneh. Anu ngaladen ka salaki geus boga bekel. Dagang anu jujur jelas geus boga bekel. Anu ieu kabeuleum syahid geus teu kudu dipermasalahkeun deui. Beak dosana ku kabeuleum bae ge. Sing yakin jeung sing percaya. Perang teh selesai dosa geus teu dideuleu ku Gusti Allah. Lantaran naon? Luhur ngaluhurkeun agama Allah selesai. Kiai anu beneran kiaina isuk ngaji, sore ngaji, sore geus sanajan gede dosana teu dideuleu ku Gusti Allah. Deuleu perjuanganan. Ai si ieu. Paeh perjuanganna naon? Dagang karung ngabohong bae. Meuli anu asli dioplos. Nah yuk geura deuk kumaha deui? Salat inget ka karung bae. Ayo deuk kumaha bae naon bawaeun ka kuburan. Ye, lamun ku kula jeung ku urang teu didoakeun mah wallahu alam bisawab. Ngan tetep bae urang doakeun mudah-mudahan nyana panjang umur. Atuh didoakeun gitu ge wayah pendek mah pendek bae. Nah ieu mah keur carita teu saha teu saha renungkeun ku urang ulah wakana mun aing isuk paeh sakitu bae. Mun aing isuk paeh nu gabaturan aing saha? Anak di luhur, pamajikan di luhur, anak di luhur, salaki di luhur. Amal urang reh sebuah renungan. Urang dibere sugih syukuri kasugihan urang. Urang dibere susah nemah ku kasusahan kabeh menang pamere Allah. Mun tadi dongeng jelema susah kajeun tahan susah pal kebel bakal ka akhirat. Sebab karena naon? Kangjeng Nabi lalampahan ka sorga. Begitu datang ka sorga, Masya Allah, ajib cek Kangjeng Nabi, anna aktsara ahliha fuqara'u, sanyanya pangloba-loba ada penduduk surga jelema-jelema nu sararusah palalakir. Sebab naon? Dek dihisab naon hisabeunana kok santri. Santri misalnya ayeuna dihisab, dihisab teh ditanya, "Eh santri, ha, naon boga sia?" Boga naon? Sugan sendal, sendal ge cepit sebelah lain, sebelah lain. Naon kula mah teu boga naon? Samping ge IG menang pamere cek cenah teh. Oh, sia mah teu boga teu boga naon kula mah. Kadang-kadang kula mah dahar ge milu ka babaturan kula. Ka babaturan kula milu ka kula, pamilu-milu bae. Ai aya ai aya biasa, ieu mah kerak batur los. Ayo sadama, eueuh nanaon mah buah kiai di orang ku kula. Eueuh masalah. Eueuh hisabeun santri mah. Oh, cek malaikat langsung surga. Eueuh hisabeun. Nek naon nu dihisab atuh santri? Gawe nangan ngaji, salat, harta teu boga nya. Barang si ieu pae. Nah. Nang di mana sia eta mobil truk nu beureum? Hayu sia. Hah, hayu eta Kijang LGX nang di mana sia? Hah, bener henteu transaksina sia? Hayu, malaikat rante. Seperti etalah, seperti etalah sing hade, sing hade jeung sing hade. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula ditungguan di ditu. Meureun nya geus nyelek deui, nyelek deui. Ye dulur mangkaning. Tah ieu mah dicukupkeun sakieu. Sebuah renungan yang urang. Nu geus puguh marawat cara ieu jelas, kiai maot jelas, mujahid fisabilillah Palestina, Suriah, Yaman jelas. Urang anu can jelas. Sing hade mulai ayeuna tingkatkeun kecintaan urang ka Allah jeung ka Kangjeng Rasulullah. Kesel saeutik mah salat paksakeun, sebab nu bakal ditanya jasa pangheulana salat. Nempel amal-amal nu lain di salat. Ketika urang teu salat atawa teu bagus salatna, teu nempel amal-amal nu lain. Besi dek memperbaiki salat teu kudu ka Cilongok, di dieu aya Ki Komar, aya Ki Holil, aya nu darareket bae geus. Coba belajar salat di mimiti wuduna datang ka salatna abeh jang pibaturan urang di jero kubur. Sakitu bae ala kadar boy joh ti sim kuring, urang ngadoa Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma asli ummata sayyidina Muhammad, Allahumma asli ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ya qadiyal hajat. Allah.